Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa usulihi wa fura'ihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ali baitihi wa tahrir ashabil kiram wa thumma hadiyatan ila arhamil anbiya'il mursalin wal awliya syahidi was salihin wal ulama'i musannifin wal mufassirin wal fuqaha wal muhaddithin as-sadati sufyatil muhaqqiqin wa ila rahilamatil baratil mujtahidin wa qalin fi malaikatil muqarrabin khususan Rasulullah al-Syamd Qadir al-Jailani qaddasallahu sirrahana khususan wa thumma ila arjamil muslimin muslimat wal mu'minin min ahli masyariqil ardi wa magharibiha khususan abana matin ajdadan ajdadan akhirana wa mana pamatin wa liman lam yakun liman hausan ikhwan lil masyaikhina khususan pemain bukti kelar banyak masyarakat المصنف هذا الكتاب الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي آمين. Halaman ke 53 nya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Al-mithalus sadisu Ariya ta misal anu ka genep, contoh anu ka genep. Hal tajuzu ziaratul kuburi, naha kengeng naon ziaratul kuburi ziarah kubur. Ziaratul kuburi ari ziarah kubur eta tujizu kengengkeun ha kana itu ziarah kubur saha madzhabul muslimina pirang-pirang madhab kaum muslimin kulluha tegasna sakabehna madzhabul muslimin wa tashrahu sareng ngajelaskeun madzhabul muslimin lizairi pikeun anu ziarah ada baha kana etika na ziarah. Ziyadatun ari ieu tatambihan minal faqir ta al faqir subgi masyhadi bahkan hiya ari ziaratul kubur eta mandubatun disunahkeun lil itti'azi pikeun nyokot pelajaran wa tadzakkuril akhirati jeung inget-inget kana akhirat fatakunu jeung kabuktian itu ziaratul kubur eta biru'yatil kuburi kuningali kuburan min ghairi ma'rifati sahibiha tina tanpa mengetahui atanapi pengetahuan pemilikna itu kuburan aw linahwi du'ain atawa pikeun saumpama ngaduakeun fatusannu maka disunnahkeun naon ziaratul kubur likulli muslimin pikeun saban-saban orang Islam aw lit tabarruki atau ziarah kubur teh lit tabarruki untuk mengambil keberkahan fatusannu maka disunnahkeun itu ziaratul kubur li ahlil khairi pikeun ahli kasayan li anna lahum kulantaran sanyana maranehanana ahlul khair eta fi barazikhihim di alam barzakhna ahlul khair tasarrufatin ari tindakan-tindakan wa barakatin jeung pirang-pirang keberkahan la yuhsa anu henteu terhitung naon madaduha panjangna itu tasarrufat atanapi barakat atanapi seueurna tasarrufat sareng keberkahan aw li ada haqqin atau ziarah kubur teh li ada haqqin kangge menunaikan hak kasadiqin seperti babaturan wa walidin jeung sepuh faqad rawa jeung estu geus ngariwayatkeun saha al hakim imam hakim an abi hurairah tati abu hurairah radhiyallahu mugi maparin ridho sallallahu Allah anhu ka abu hurairah
Man zara sing sajal ma anu ziarah itu siman qabro walidayhi kana kuburan sepuhna siman au ahadihima atawa salah sahiji di antawis walidayhi fi kulli jum'atin dina saban-saban poe Jumat wa faro maka ngahampura sallallahu Allah lahu kasiman wa kana jeung kabuktian itu siman eta baron berbuat baik biwalidayhi ka sepuhna siman sakitu sakedik-sakediknya. Misal anu kagenep teh ngajelaskeun saperkawis kengeng henteu ziarah kubur. Ziarah kubur ieu ge diantawis persoalan anu sering janten perdebatan. Bahkan teu sakedik kemudian aktivitas ziarah kubur itu dianggap sebagai bid'ah atanapi pamusyrikan karena sok dianggap bahwa aktivitas ziarah kubur itu sebagai bentuk bentuk orang menyembah kuburan diantawis namanya dituduhna sapertos kitu dituduh nyembah kuburan kana ziarah kubur. Nah kapayun ieu bakal dijelaskeun sababaraha alasan saresna kumaha sejatina ziarah kubur. Ziaratul kubur ari ziarah kubur teh ieu teh hal anu dikengengkeun ku pirang-pirang mazhab kaum muslimin sadayana. Jadi secara umum madzhabul muslimin memperbolehkan ziarah kubur. Bahkan anjeunna ngajelaskeun etika sapertos kumaha ketika orang ngalaksanakeun ziarah kubur. Bahkan disunnahkeun ziarah kubur teh. Ziarah kubur teh mangrupikeun perbuatan anu disunnahkeun. Kanggo naon? Lil itti'adzi, untuk mengambil pelajaran. Wa tadzakkuril akhirah, jeung kangge ngemut-ngemut kana akhirat. Fatakunu bi ru'yatil kubur. Cara itti'ad atanapi mengambil pelajaran atanapi nginget kana poe akhirat teh diantawisna ku cara ningali kuburan. Sekalipun orang teterang saha anu di jero kubur eta. Nu ngantunkeun teh saha gitu. Ku ningali kuburan wungkul ieu tiasa naon teh memberikan efek ke orang inget kana akhirat, inget maut, inget kana akhirat gitunya meskipun orang terterang saha anu mautna. Bahkan dina redaksi kitab anu sanes mah walau kuburul kafirin sok sanajan kuburan jalma-jalma orang kafir gitu. Da sakadar ningali kuburan mah rek muslim rek kafir itu tentu akan berdampak kangge si peziarahna mengingatkan akan kematian, mengingatkan akan akhirat gitu bahwa urang sadayana teh bakal maut sadayana gitu nya. Urang sadayana bakal maut. Seueur ibroh yang tibar anu tiasa ku urang diambil hikmahna itti'al gitu nya, mengambil pelajaran ketika orang melakukan ziarah kubur nu mawi disunnahkeun. Margi ingat akhirat teh nya sae, ingat maut nya sae gitu. Ia kemudian bisa ngerem orang ketika orang sebelumnya misalnya cenderung untuk memperhatikan karena aturan-aturan Gusti Allah gitunya seueur maksiat jeung sajabana, maka ketika orang ingat maut mameureun piraku tuluy-tuluyan ngalaksanakeun maksiat gitu. Nu mawi para ulama nyebatkeun manfaat ziarah kubur teh seueur pisan. Jelasnya dzikrul maut gitunya, urang inget kana maut, tadzakkuril akhirah, ingat karena poe akhir, karena akhirat gitu. Kemudian tariqul qalb, jadi ngalembutkeun hate. Terus tadmaul ain, membuat air mata orang keluar gitu nya. Sedih orang ningali ziarah kubur teh bisa efeknya bisa sapertos gitu. Ingat maut misalnya jelma anu ayeuna ngarasa geulis, ngarasa pinter, beunghar, boga jabatan jeung sajabana. Nah, ku ziarah kubur kemudian itu bisa jadi antibar kanggo urang bahwa geuning pada akhirna mah sadayana jelema tanpa terkecuali rek nu beunghar, rek nu sangsara komo deui meureun kitu nya. Maraot sadayana oge dikubur gitu. Wajah anu salami ieu ku urang dirawat, digelis-gelis gitu nya, dikasep-kasep, ternyata berujung di kuburan sadayana oge.
harta anu salami ieu ku urang diidam-idam ke hoyong hirup enak gitunya, fasilitas anu serba ada jeung sajabina, pada akhir nama teu dicandak ka kuburan. Atau jabatan anu salami ieu kemudian membuat orang-orang banyak mengikuti orang, banyak menghormati orang. Tapi ketika maut mah geuning pengikut-pengikut orang teh teu naluturkeun urang ka kuburan gitu. Nah itu seueur pisan kemudian manfaat anu tiasa dipetik dari saya pisan efekna kangge urang ketika urang melakukan ziarah kubur. Ingat kana maut. Jeung ulah naon teh? Ulah nyapirakeun ketika misalnya orang ingat maut, ingat akhirat pelantaran ziarah kubur kemudian meneteskan air mata. Eta teh ulah dianggap sepele gitu. Margi aya salah sawios riwayat anu nyebatkeun naon? Ya Sayyidina Ali, setelah Sayyidina Ali mantu Rasulullah SAW, bari anjeunna teh khalifah, orang terpandang, orang soleh, terkenal alim, sareng sajabina gitunya. Ada banyak aneka kemuliaan yang dimiliki oleh Sayyidina Ali, tapi anjeunna pernah kemudian menangis gitu. Nepikeun ka muncul bahasa Sunda mengageunggeuk gitu. Nangis gitunya. Min qillatiz zad wa tulis safar. Jadi anjeunna nangis teh kulantaran saeutikna perbekalan sementara perjalanan begitu panjang gitu. Itu sekelas Sayyidina Ali sampai menangis memikirkan masa depan akhiratna gitu. Urang mah alah saha urang gitunya. Tapi nanti keras nah hati urang itu luar biasa gitu. Nah, ketika urang kemudian ziarah kubur itu bisa melembutkan hati urang. Jeung nu tadi teh ulah pernah meremehkan karena tetesan air mata. Margi aya oge kemudian kisah anu nyebatkeun bahwa aya malaikat anu pada malanana teh justru ngawadahan atanapi nandean cai panon. Nandean cai panon. Aya malaikat anu tugasna nandean cai panon anu menetes gitu. Di antawisna air mata anu menetes itu karena merasa takut gitu ya. Karena merasa takut ke Allah. Kemudian karena rindu. Kemudian karena ngerasa loba dosa. Nah itu air mata anu model gitu itu akan ditandain ke malaikat. Wadam'un wajal ajal min jabal surif sodakoh min zahab au ta'am. Jadi cai panon kulantaran rasa sieun anu menetes karena rasa takut kepada Allah itu lebih agung daripada gunung nu besar ajal min jabal surif sodakoh, bahkan tina sodakoh nu ditasarupkeun, bahkan lebih agung tibatan emas atau makanan anu dibagikeun gitu nya. Wadam'un wajal ajal min jabal surif sodakoh min zahab au ta'am. Ya saking ku luar biasana tetesan air mata anu kemudian keluar karena nu tadi teh karena rindu, karena sieun ku Allah atawa karena ngarasa loba dosa gitu nya, ngarasa loba dosa. Angke teh saurna di akhirat ya seuneun neraka teh bakal ngudag-ngudag jalma nu zalim, tukang maksiat, jalma-jalma doraka teh bakal diudag-udag ku seuneun neraka. Diudag-udag ya. Nepikeun ka akhirna mendekati umat Rasulullah. Ngadegetan umat Rasulullah. Atasna umat Rasulullah bahkan nyaris terbakar eta ku seuneun neraka. Karena emang seuneun neraka teh mun urang mah ngewa pisan ka jelema maksiat, ngewa pisan ka jelema-jelema nu zalim, ka jelema-jelema nu loba dosa. Diudag-udag dikeun ka malaikat Jibril nyarios annar ummah Muhammad. Di seuneun neraka teh geus ngadegetan umat Nabi Muhammad. Dugikeun ka didoakeun, dibaca. Naon wae oge eta seuneut teh tetep gede gitu, tetep mudag-mudag ka umat Nabi Muhammad. Akhirna aya malaikat nyata tukang nandean cai panon naon? Cai panon kulantaran rindu sono gitu nya. Cai panon kulantaran sieun ka Gusti Allah,
cai panon kulantaran dosa gitu nya. Tah cai panon nu ditandean eta ku malaikat kemudian diseblokkeun kana si neraka, indit tah si nerakana, pareum si neraka kulantaran cai panon eta gitu. Jadi entong nyepelekeun kana tetesan air mata. Nah, di antawis dasna hate, di antawis das ciri dasna hate itu jelema kan hese ciriknya. Hese cirik khususna lalaki lah, lalaki mah hese pisan cirik gitu. Nah, ku ziarah kubur ya kemudian dianggap bisa melembutkan hati. Bisa melembutkan hatinya. Nah, eta. Jadi itti'ad mengambil pelajarannya seulah pelajaran tina ziarah kubur, kemudian tadakkuril akhirah. Jadi sakadar orang hoyong mengambil pelajaran tahu nginget-nginget akhirat mah cukup biru yatil kubur min ghairi ma'rifati sahibiha gitu nya. Nempok kuburan wungkul, bahkan dina kitab nusanes mah walau kuburul kafirin sok sanajan kuburan orang kafir kan teh masalah orang ditempo tuluy orang jadi inget maut, jadi inget akhirat da kabeh oge rek nu muslim rek nu kafir ujung-ujung nama bakal maut gitu nya. Sakadar itti'ad mah atanapi tadzakkur akhirah kuningali wungkul oge itu bisa ada banyak pelajaran anu ku urang dipetik gitu. Kemudian tak kecuali linahwi duain, kecuali untuk mendoakan, yang mendoakan mah ya hanya untuk orang-orang muslim wungkul. Aulit tabarruk atau ngalap barokah fatusan nuli ahlil khair. Maka ketika ziarah kubur niatna hoyong tabarruk, hoyong mengambil berkah, maka tujuan ziarah itu kedah ka jalmi-jalmi anu ahlul khair, ka jalmi-jalmi sae. Misalnya min auliyaillah, minas solihin, minal ulama gitunya, atana fi syuhada gitu. Min ahlil khair itu di ziarahan. Insyaallah kemudian orang tiasa keberkahan kulantaran menziarahi ahlul khair. Bahkan dia disebutkan li anna lahum fi barazihim tasarrufatin wa barakatin la yuhsa madaduha. Anjeunna teh seolah-olah tiasa kemudian memberikan hal-hal baik gitunya, memberikan tindakan-tindakan tanapi perlakuan-perlakuan keberkahan anu tidak terhitung ketika orang menziarahi jalmi-jalmi soleh para wali gitu. Bahkan kamari disebutkan aranjeunna teh tiasa ngadoakeun urang anu hirup ketika urang ngadoakeun anjeunna nya dina sababaraha kisah gitu. Itu kemudian disebutkan keberkahan orang ziarah ka para ulama, ka para wali-walina Allah, ka ahlul khair teh seueur pisan. Bahkan disebutkan la yuhsa madaduha. Jadi tidak terhitung banyaknya keberkahan teh ketika orang ziarah ka ahlul khair. Auli ada haqqin atawa sakadar jang nyumponan hak babaturan wa walidin atawa kasepuh orang ziarah ka babaturan atau ziarah kasepuh gitu. Itu memang hakna gitu. Faqad rawal Hakim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu man zara qabra walidayhi aw ahadihima fi kulli jum'ah ghafarallahu lahu wa kana baran biwalidayhi. Janten jalmi anu ziarah ka kuburan sepuhna atanapi salah sahiji di antara dua nana dina saban-saban Jumat ku Allah dihapunten dosana. Kemudian anjeunna bakal dihukuman sebagai anak anu berbakti gitunya, atanapi istilahna birrul walidain. Nu mawi dipayun ge dina sababaraha kitab anu tos diaos bentuk birrul walidain urang ketika orang tua tos meninggal, jadi antawisna ziarah ngadoakeun gitunya, ngadoakeun sepuh urang. Ziarahan sepuh urang. Nah, bilih misalnya di antawis urang aya anu kolot keur jumenengna urang teh seueur ngecewakeun ka sepuh, misalnya seueur ngecewakeun ka sepuh, nganyarhatekeun indung bapa. Nah, ziarah itu kemudian bisa dianggap salah satu cara untuk merubah status urang nu tadina uququl walidain goreng ka kolot gitunya. Nah, ku ziarah itu kemudian dosa orang bakal dihampura, lamun temah kolot pernah nyeri hate, orang pernah pasti loba ngalakukeun dosa ka sepuh gitu. Jadi dia sebahasana wa kana baron biwalidayhi. Maka
perbuatan ziarah seorang anak terhadap orang tuanya itu kemudian dianggap sebagai bentuk birrul walidain. Wa fi riwayatin ajeng dina salah sawios riwayat hadis man zara ari sing sajalma zara anu ziarah itu siman qabra walidayhi ka kuburan sepuhna si iman au ahadihima atawa salah sahiji sepuhna faqara'a teras maca itu siman indahu mungguh kuburanana mungguh kuburan sepuhna Yasin kana surat Yasin wal Qur'anil Hakim kana surah Yasin. Ghufira maka dihampura lahu pikeun si iman bi'adadi dzalika ayatan ku bilangan itu surat Yasin. Naonana ayatan ayatna au harfan atau hurufna. Wa fi riwayatin ajeng dina sapalih riwayat hadis man zara ari sing sajalma zara ziarah itu si iman qabra walidayhi ka kuburan sepuhna si iman au ahadihima atau salah sahiji di sepuhna si iman kana maka kabuktian itu si iman teh kahajatin seperti ibadah haji. Nah ieu diantawis kautamian ziarah ka sepuh anu teu kengeng dilalawarakeun ku urang. Tadi disebutkan bahwa ziarah ka sepuh dina tiap poe Jumat itu bisa menghapus dosa urang. Kemudian lamun temah urang awalna loba ngalakukeun perbuatan-perbuatan buruk terhadap orang tua, nah ku ziarah itu dianggap bisa menembus dosa urang kemudian bisa merubah status urang jadi anak anu berbakti baron biwalidayhi. Kemudian salajengna jalma anu ziarah ka sepuhna atau ka salah sahiji di antara duanana kemudian mangmacakeun Yasin maka dosana bakal dihampura. Dosa si eman anu ziarah ka sepuhna teh bakal dihampura dengan jumlah bilangan ayat anu aya dina surat Yasin atanapi huruf anu aya dina surat Yasin. Dina riwayat anu sanes disebutkeun jalmi anu ziarah ka sepuhna, ziarah ka makam sepuhna atawa salah sahiji di antara duanana eta teh pahalana seperti pahala ibadah haji. Qala parantos ngadawuh saha syaikhu Syekh Ali Ma'sum rahimah mugi mapan rahmat hu ka Syekh Ali Ma'sum sallallahu Allah. Wahia jeung ari itu ziarah teh eta sunnatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sunnahna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqad zara maka estu parantos ziarah saha Rasul alaihi salam binafsih kalawan dirina itu Rasul al qubura ka kuburan. Wa 'allama jeung ngajarkeun Rasul ashabahu ka pirang-pirang sahabatna Rasul kaifa yazurunal qubura halna kumaha yazuruna zaliarah ashabuh al qubura ka kuburan naonana fi'lan pelaksanaanana praktekna fi hayatihid dunyawiyyati sallallahu alaihi wasallam dina jumenengna Kangjeng Nabi di alam dunya. Amma ziaratuhu sallallahu alaihi wasallam anapun ari ziarahna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lil kuburi ka kuburan fayadullu maka nunjukkeun alaihi kana itu ziarah naon ma perkara rawahu anu parantos ngariwayatkeun hukana itu ma saha Malikun Imam Malik an Aisyah ti Siti Aisyah radhiyallahu mugi maparin ridho sallallahu Allah anha ka Siti Aisyah annahu sallallahu alaihi wasallam sanyana ari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta akhbaroha maparin kabar ha ka Siti Aisyah maparin kabar saha Nabi ha ka Siti Aisyah anna Jibrila sanyana ari malaikat Jibril eta jaa datang malaikat Jibril hu ka Rasulullah faqala teras nyarios malaikat Jibril lahu ka Kangjeng Nabi inna rabbaka sanyana ari pangeran anjeun eta ya'muruka miwarang itu rabb ka anjeun anta tia ahlal baqi'i kana yen ngadatangan anjeun Nabi ahlal baqi'i ka ahli baqi fastaghfira tuluy mangmentakeun hampura anjeun lahum ka ahlul baqi wa annahu sallallahu alaihi wasallam jeung sanyana ari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta jaa datang Rasul al baqi'a ka baqi faqala teras ngadua Rasul wa atal al qiyamah jeung manjangkeun nangtung maksudna Rasul teras ngadoa
ngadeg lami tsumma rafa'a yadaihi teras ngangkat kana dua pandangan Rasul salasa marratin 3 kali. Wa anha jeung sanyana Siti Aisyah radhiyallahu anha qalat anjeunna naros lahu ka Rasulullah kaifa aqulu lahum hal kumaha aqulu ngadua kuring lahum bikeun ahlil baqi. Faqala teras ngawalar Kangjeng Nabi quli assalamu alaikum ahlad diyar minal mu'minina wal muslimin wa yarhamullahul mustaqdimin minkum wal mustakhirin wa inna insyaallahu bikum lahiqun. Teras ngawal Rasulullah quli ucapkeun ku anjeun wahai Aisyah assalamu alaikum ari kasalamatan eta alaikum mugia tetep pikeun aranjeun kabeh ahlad diyari wahai penghuni kubur minal mu'minina ti antara kaum mukminin wal muslimina jeung kaum muslimin wa yarhamu jeung mugi maparin rahmat saha Allahu Allah al mustaqdimina ka jalma-jalma anu tos dipayun mingkum di antara aranjeun kabeh wal mustakhirina jeung jalma-jalma anu terakhir di antara aranjeun kabeh. Wa inna jeung sanyana ari abdi sadaya insya'a lamun ngresakeun saha Allahu Allah bikum kalawan aranjeun kabeh eta lahiqun bal bahkan ruwiya diriwayatkeun an sayyidatina Aisyah di Siti Aisyah radhiyallahu anha anna ziyaratal baqi ari sanyana ziarah ka ahlul baqi eta kanat kabuktian ziaratul baqi eta adatan jadi kebiasaan lin Nabi sallallahu alaihi wasallam pikeun Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hadza lafdhuha jeung ari ieu eta lafadzna itu hadis. Kana kabuktosan saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta kullama kanat setiap kali kabuktosan naon lailatuha wengina Aisyah min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta yakhruju kaluar Kangjeng Nabi akhirul laili dina akhir peuting ilal baqi'i ka baqi fa yaqulu teras ngucap Rasulullah assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa atakum ma tu'aduna ghada muajjaluna wa inna insyaallahu bikum lahiqun. Terus ngucap Rasulullah assalamu ari kasalamatan eta alaikum mugia tetep ka aranjeun kabeh dara qaumin mukminin wahai bumi orang-orang mukmin wa atakum jeung bakal datang ka aranjeun kabeh naon ma perkara tuaduna anu parantos dijanjikeun ka aranjeun kabeh itu mah ghoda isukan muajjaluna tur anu digancangkeun wa inna jeung sanyana ari abdi sadaya insya'a lamun ngerasakeun saha Allah bikum kalawan aranjeun kabeh eta lahiqun bakal nyusul. Allahumma ighfir li ahli baqi'il gharqad. Ya Allah, ighfir mugia ngapunten anjeun li ahli baqi'il gharqad ka ahli baqi' al gharqad. Eta diantawis hadis anu nyebatkeun bahwa Rasulullah pun melakukan ziarah secara teraturnya janten kebiasaan di antawisna aya hadis aya hadis tadi nu tacan diterangkeun teh tina qala asy-syaikh rahimahullah eta tidinya nya janten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajeuna ziarah kubur kemudian mengajarkan para sahabat kumaha carana ziarah kubur kumaha praktekna ziarah kubur ketika Rasulullah nuju jumeneng di alam dunia. Ziarah kubur teh tata cara ziarah kubur teh kemudian diterangkeun dina hadis anu diriwayatkeun ku Imam Malik di Siti Aisyah bahwa Rasulullah SAW mengabarkan ka Siti Aisyah bahwa anjeunna disumpingan ku malaikat Jibril. Disumpingan ku malaikat Jibril. Kemudian malaikat Jibril nyarios ka Kangjeng Nabi. Sanyana pangeran anjeun miwarang ka anjeun untuk mendatangi ahlul baqi. Inna rabbaka ya'muruka an ta'tiya ahlal baqi fatastaghfir lahum. Kemudian
saatosna Rasulullah kabake kulantaran dipiwarang ku malaikat Jibril, anjeunna mang nyuhunkeun hapunten kanggo ahlul baqi. Kemudian anjeunna ngadeg bari lami teras ngangkat pananganna, maksana ngadoakeun ahlul baqi. Kemudian Siti Aisyah naroskeun, teras kuring kedah kumaha, teras sim kuring kedah kumaha ka Rasulullah teh. Teras Rasul mapatahan ka Siti Aisyah, quli assalamu alaikum ahlad diyar ila akhirih. Nu tadi teh nya assalamu alaikum ahlad diyar minal mu'minin wal muslimin wa yarhamullahul mustaqdimina minkum wal mustakhirin wa inna insyaallahu bikum lahiqun. Taeta kemudian salah sawios ajaran Rasulullah ka Siti Aisyah ketika ziarah ka baqi gitu nya, janten uluk salam ka ahlul kubur, ka ahli baqi. Baru ya ani Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Teras dina hadis ti Siti Aisyah anu sanes bahwa Rasulullah ziarah ka baqi teh ieu janten kebiasaan adatan lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Redaksi hadisna sapertos kieu. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullama kanat lailatu hamir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yakhruju akhiral laili ilal baqi fa yaqulu assalamu alaikum ila akhirih. Jantan saur Siti Aisyah bahwa setiap kali Rasulullah bermalam bersama Siti Aisyah anjeuna osok kaluar wengi, kaluar dina akhir wengi ka baqi, kemudian mengucapkan salam ka ahlul baqi. Tadi atas di logatnya sareng ngadoakeun doana Allahumma ighfir li ahli baqi al-gharqad. Eta doana. Wa amma ziaratul mu'minina jeung anapun ari ziarah kaum mukminin lil kuburi ka kuburan fi ahdihi sallallahu alaihi wasallam di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ta'limuhu jeung ngajarkeun Rasulullah lahum ka kaum mukminin kaifa yazuruna halna kumaha yazuruna zaliarah kaum mukminin eta fasma maka kudu ngadangukeun anjeun syai'an kana sesuatu mimma tina perkara ya dulu anu nuduhkeun itu ma ala dalika kana ziaratul kubur. Rawa saha al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun jeung Imam Muslim ngariwayatkeun saha al-Bukhari wa Muslimun sareng Imam Muslim. Hadis al-mar'ah kana hadis seorang perempuan allati kanat anu kabuktosan itu mar'ah teh eta tazuru ziarah itu mar'ah qabra sabiyyin laha ka putrana itu si mar'ah wa tabki jeung nangis itu si mar'ah falam yanhaha sallallahu alaihi wasallam jeung teu ngalarang ka itu si mar'ah saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ziaratiha tina ziarahna si mar'ah wa inna ma qala laha anging pastina hungkul ngadawuh Kangjeng Nabi laha ka si mar'ah ittaqi wasbiri kudu bertakwa anjeun awewe maksudna ka si mar'ah wasbiri jeung kudu sabar anjeun mar'ah wa qala sareng ngadawuh Kangjeng Nabi laha pikeun si mar'ah as-sabru 'inda sadmatil ula ari sabar teh eta aya dina musibah anu pertama. Warawa sareng ngariwayatkeun saha Muslimun Imam Muslim annahu sallallahu alaihi wasallam sanyana Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam eta kana kabuktosan Kangjeng Nabi eta yu'allimu ngajarkeun Kangjeng Nabi as-sahabata ka para sahabat idza kharaju di mana-mana keluar maranehanana sahabat ilal maqabiri ka pirang-pirang kuburan ayyaqulu kana yen ngucapkeun maranehanana sahabat assalamualaikum kana lafaz assalamualaikum ila akhirih. As'alu nyuhunkeun kuring Allah ka Allah lana pikeun abdi sadaya walakum jeung pikeun aranjeun kabeh al afiyata kana kasalametan atanapi kasehatan. Naam muhun kanat
kabuktosan naon ziaratul kuburi ari ziarah kubur eta manhiyan anha dilarang anha tina ziarah kubur fi sadril Islam dina permulaan Islam. Jantan ieu sababaraha hadis anu tadi diaos sama-sama sakadar kemudian menginformasikan ke orang sadana bahwa Rasulullah sekalipun itu melaksanakan ziarah kubur, hartosna ziarah kubur teh bukan sesuatu anu bertentangan sareng syariat. Bahkan Rasulullah dina beberapa kali mengajarkan diantawisna ka Siti Aisyah ka para sahabat oge kumaha etika melaksanakan ziarah kubur. Anu jelas pertama kali kemudian urang sumping ka kuburan lamun ningali tina hadis anu nembe diaos itu mengucapkan salam ka ahli kubur gitu nya. Ucapkeun salam ngadoakeun ka ahli kubur. Teras termasuk di dieu aya hadis di Imam Bukhari sareng Muslim bahwa aya seorang ibu anu nangis di kuburan putrana gitu nya. Nah, ku Rasulullah henteu diseuseul gitu, henteu diwagal. Bahkan Rasulullah mung nyarios ittaqi wasbiri, cing sabar, cing bertakwa anjeun jeung cing sabar kitu unggul. Janten teu diwagal ku Rasul. Kemudian menasihati Rasul as-sabru 'inda sadmatil ula. Teras hadis nu salajengna ti Imam Muslim Rasulullah ngajarkeun ka para sahabat ketika para sahabat berziarah kubur untuk mengucapkan salamnya, mengucapkan salam. Tadi redaksi salam nama mirip lah aya sababaraha benten sakedik. Salajengna na'am kanat ziaratul kuburi manhiyan anha. Muhun kanat kabuktosan naon ziaratul kuburi ari ziarah kubur teh manhiyan anha. Eta dilarang anha itu ziarah kubur. Fi sadril Islam dina permulaan Islam. Janten kapungkur memang ziarah kubur teh kantos dilarang. Wan nasu jeung ari jalma-jalma eta qoribu ahdin bijahiliyatin. Jantan ketika jalma-jalma dekat pada masa jahiliyah. Jadi kapungkur keur deukeut keneh jeung zaman jahiliyah Rasul memang pernah melarang berziarah kubur gitunya karena kapungkur kebiasaan orang-orang jahiliyah ketika berziarah itu ya berlebihan. Aranjeunna menta ka kuburan. Dugikeun ka upami urang terang, manat, lata, uza, eta kan tokoh gitunya anu kemudian dipatungkeun gitunya. Nah, itu praktek-praktek ziarah kubur dilakukan ke orang-orang jahiliyah kapungkur memang itu banyak melakukan kemusyrikan-kemusyrikan. Akhirnya ku Rasulullah dilarang. Tsumma nusikha dzalika biqaulihi sallallahu alaihi wasallam wa fi'lihi. Kemudian manusia kemudian dirobih, dinasakh naon dzalika itu manhiyan larangan biqaulihi sallallahu alaihi wasallam kudawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa fi'lihi jeung padamelan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma fi'luhu jeung anapun ari padamelana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqad sami'tahu. Maka estu geus ngadangukeun anjeun hu kana itu ma. Wa amma qauluhu jeung anapun ari cariosanana Kangjeng Nabi fahuwa maka itu qaul kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha jantan larangan Kangjeng Nabi terkait ziarah kubur itu atas dinasakh ku perbuatan anak Kangjeng Nabi. Nah, perbuatan Kangjeng Nabi itu kemudian tercermin dina hadis anu tadi atas diaos ku urang. Nah, untuk ucapan Kangjeng Nabi terkait bahwa Rasul atas merubah larangan ziarah kubur nyaeta kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur. Sanyana kuntu kabuktian ari kuring eta nahaitukum ngalarang kuring kum karanjeun kabeh an ziyaratil kuburi tina ziarah kubur. Fazuruha maka sok zaliarah aranjeun kabeh ha kaitu kubur. Jantan awalna Rasulullah ngalarang tapi kemudian Rasulullah miwarang ka para sahabat untuk melakukan ziarah.
faqad udzina li Muhammadin fi ziyarati qabri ummihi fazuruha fa innaha tudzakkirul akhirah. Maka estu diizinkeun pikeun Kangjeng Nabi Muhammad fi ziyarati qabri ummihi dina ngaziarahan kuburan ibuna Kangjeng Nabi. Fazuruha, maka berziarahlah kalian semua ka kuburan. Fa innaha, maka sanyana ari ziaratul kubur eta tudzakkirul akhirah, mengingatkan kita kana akhirat. Akhrajahu Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidzi wa Ibnu Hibban wal Hakim. Sakedik deui lah nya, sakedik deui. Wa fi haditsin akhar, jeung dina hadis anu sajen, akhrajahu ngaluarkeun hu kana hadis sal Hakim Imam Hakim. Fazuru, maka sok zaliarah aranjeun kabeh al kubur ka kuburan. Fa innaha, maka sanyana ari ziaratul kubur eta tudzakkirul akhirah, mengingatkan itu ziarah al akhirata kana akhirat. Wa kana jeung kabuktosan sallallahu alaihi wasallam Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yazuru berziarah Kangjeng Nabi kubur syuhada Uhud, ka kuburan syuhada Uhud, ka para sahabat anu syahid dina perang Uhud. Wa kubur ahlil baqi, jeung ka kuburan ahlil baqi. Wa yusallimu, jeung uluk salam Kangjeng Nabi alaihim ka syuhada Uhud jeung ahlil baqi. Wa yad'u lahum, sareng ngaduakeun Kangjeng Nabi lahum ka syuhada Uhud jeung ahlil baqi. Bima taqaddama, saperti perkara taqaddama anu entos dipayun itu mah. Tas selasa kitunya cekaplah ya stong lami teuing bisi tarunduh. Wallahu a'lam bishawab, mudah-mudahan manfaatna. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sok ngadoa.